Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, marhaban marhaban ya nur aini, marhaban marhaban ya Dar Husaini, marhaban marhaban ya nur aini, marhaban marhaban ya Dar Husaini, marhaban ya Rasulullah alam, marhaban nikahin Nabi kanusan, marhaban marhaban ya nur aini, marhaban marhaban ya Dar Husaini, marhaban wa bijahi ya ilahi, marhaban yun wa balik kula maqsad, marhaban marhaban ya nur aini, marhaban marhaban ya Dar Husaini, marhaban ya nur aini, marhaban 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 ya Dar Husaini, Allah marhaban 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 ya Nurul Aini, marhaban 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 ya Dar Husaini, Allah marhaban marhaban wa silana ya sabili, marhaban marhaban kainus sabanusha, Allah marhaban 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 ya Nur Aini, marhaban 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 ya Dar Husaini, Allah marhaban marhaban wa bibalina bijahi, marhaban marhaban iwahi khairul mar'at, Allah marhaban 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 ya Nurul Aini, marhaban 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 ya Dar Husaini, Allah marhaban marhaban sallallahu Muhammad wa salam wa samirun kulaini yatajadad, sallallahu ala Muhammad marhaban, sallallahu alaihi wasallam marhaban
Allah Rabbi faghfir li dunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah wassalatullahi tarsya ya Allah ashrafal rusli Muhammad ya Allah Rabbi faghfir li dunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah wassalamun mustamirun ya Allah qulna inni ya tajaddad ya Allah Rabbi faghfir li dunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah sallallahu ala Muhammad amin sallallahu alaihi wasallam amin sallallahu ala Muhammad amin sallallahu alaihi wasallam amin Rabbi waj'al mujtama'ana amin wa yadus sulhitami amin wamdina maqad sa'alna amin min atayaka isami amin sallallahu ala Muhammad amin sallallahu alaihi wasallam amin sallallahu ala Muhammad amin sallallahu alaihi wasallam amin wagrimil arwah minna amin biliqa khairil anami amin walugil muhtarana amin salati wa salami amin sallallahu ala Muhammad amin sallallahu alaihi wasallam amin sallallahu ala Muhammad amin wa ala alihi wasallam amin punten ya, punten. Susah. Susu punten. acara anu salajengna nyaeta tausiah anu insyaallah kusi pribadi disumangakeun ka urang nyaeta Al Habib Abah Ali anu Cimahi waktu disumangakeun. Sallu ala Nabi Muhammad Sallallahu alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahil babi rahmatillah dan mafil imillah. Salatan wa salaman daimani bidawami mukhirah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa qala ta'ala fi kitabil karim wa wasaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid al-ayah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatihil lima ughliqa wal khatimil lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma tawwil umurana wa sayyid sadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana wa ahsin amalana wa wasil zakana wa ila qaidina sayyidina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hudatan min lisani yafqahu qawli ma ba'du. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Marilah sama-sama dan yang paling utama kita panjatkan puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala
yang mana berat rahmat, taufik, hidayah dan inayah. Alhamdulillah, sama-sama kita bisa melangkahkan kaki kita ke majelis yang insya Allah yang mulia ini, yang insya Allah berada dalam bulan suci Ramadan. Marilah sama-sama kita satukan niat, tiada lain kita hadir di ini majelis Al-Jabar yang dipimpin oleh saudara kami Al Habib Abi Jabir bin Abu Ansar Al-Azamat Khan. Mudah-mudahan sama-sama kita doakan, mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusannya, mudah-mudahan Allah berikan rahmat, taufik dan hidayah kepada guru kita yaitu Al Habib Abi Al-Jabar Al-Azamat Khan. Juga di sini hadir yaitu Abuya Ansori yang sama-sama kita cintai, yang sama-sama kita muliakan. Mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan baik dunia dan akhirat. Di sini juga hadir yaitu guru saya yang sudah lama ikut dengan saya itu Ustadz Syarif Hidayat dari Senang Barang. Beliau ada guru saya juga. Mudah-mudahan Allah lapangkan segala urusannya baik dunia dan akhirat. Amin. Selawat bersalam mudah-mudahan Allah limpahkan selalu kepada baginda alam yaitu Sayyidina wa Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para keluarga, para sahabat, para tabi'in wa tabi'in juga kepada kita sebagai umatnya yang insya Allah telah mendapatkan satu uzma. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama saya ucapkan alhamdulillah, syukur karena saya telah diberikan izin bisa hadir di ini majelis. Saya kenal ini majelis Al-Jabar. Jadi wasilah medsos FB, FB Pak Cebuk. Nah, saya kenal dan beliau dari Facebook. Jadi disinilah medsos gimana kita makainya. Seperti pisau. Kalau pisau yang makainya penjahat, insya Allah bakal mendatangkan kemudaratan. Tapi kalau pisau itu dipakai oleh istri kita, ibu kita buat motong-motong ayam, buat motong-motong bawang, insya Allah jadi subuh kena betung, betul nggak? Itu juga begitu, alhamdulillah. Wasilah saya memakai Facebook bisa kenal dengan beliau Habib Abi Jabir Al-Azamat Khan. Alhamdulillah, saya merasa senang karena saya bisa berkumpul di majelis yang mulia, majelis tawasul, majelis manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan tiap malam Selasa Habib ya. Yang malam Selasa di sini diadakan tawasul, diadakan pembacaan manaqib karena kita adalah umat Nabi Muhammad, umat yang selalu memuliakan para aulia Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dan seringnya kita hadir di majelis manaqib, insya Allah Tuan Syekh akan mencatat nama-nama kita di buku panjangnya. Bila masuk ke maghrib mau baca Quran ke buku panjang. Fulan bin Fulan yang malam Selasa hadir di majelis manaqib. Fulan bin Fulan hadir di majelis manaqib. Ngapain karena jenazah hadir ke dia? Mahabah ke Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan kita yang mahabah kepada Rasulullah, kita yang mahabah kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mudah-mudahan orang mah belepotan dosa. Untuk aran jenda abdi ya, belepotan dosa. Boro-boro abayangkeun surga kos kumaha. Wa aya mah nu kabayang ka anak neraka hungkul. Betul tidak? Kalau kita mengandalkan pahala kita, taruhlah dari usia kita balik sampai sekarang kita tidak pernah berbuat maksiat. Taruhlah umpamanya, apakah ada jaminan kita masuk surga? Hah? Ada seorang di dalam kitab Mukasafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali. Ini orang udah 60 tahun beribadah, gak pernah lepas dari ibadah. Sholat, tahajud, bacaan Quran dan sebagainya. Ketika beliau akan dimasukkan ke di dalam beliau mimpi ketemu Allah. Ini sudah kepedean nih orang. Ini ulama sudah kepedean. Kenapa? Karena dari usia dia balik hingga usia sudah tua tidak pernah berbuat maksiat. Terus pedewa ya ulama ya. Ahli ibadah. Wahai Allah, di surga manakah engkau akan menempatkan aku? Kepedean. Jangan rasa orang itu boga dosa. Aing tahajud pangpolna, salawat panglobana, puasa panglobana, geus pede. Pasti orang masuk surga ya. Ngomong, ya Allah, akan engkau tempatkan di mana surgaku? Cek aja Allah. Tak dulu cenah. Anjeun dari usia balik, dari umur
15 tahun usia balik. Laki-laki 15 tahun ya. 15 tahun tidak usia balik sampai umur anjir 60 tahun lah taruh. Tidak pernah bermaksiat. Oke. Pahala tahajud tiap malam. Kok Allah dibandingkan dengan bulu mata hiji. Bulu mata hiji dibandingkan dengan ibadah tahajud. Kira-kira gedean mana? Gedean mana? Ditimbang nggak kejeret tahajud. Timbang ku bulu mata hiji. Awan nyengir we. Situ deh. Ayeuna puasa anjeun nu pernah pupus. Puasa sunnah Senin, Kamis segala lupa ditimbang deh ke hiji buuk. Gedean mana? Maka jerat dia langsung astagfirullahaladzim. Nah itulah kita ini sudah merasa lebih baik. Kita tidak boleh merasa lebih baik. Walaupun kita tidak pernah berbuat dosa. Untung orang dah. Nabi Muhammad aja berasa kau istighfar. Hah? Nabi Muhammad tiap hari berapa kali beliau istighfar? Dalam satu riwayat ada 70, ada yang bilang lagi 100 kali. Nabi Muhammad istighfar, bukan beliau punya dosa. Nabi Muhammad sudah jelas-jelas Nabi yang maksum, bebas dari dosa, dijaga oleh Allah. Udah hak dia untuk masuk jannah. Tetapi dia apa? Istighfar. Sholatnya, tahajudnya, nepi kabareng kakina. Ditanya oleh orang-orang orinya, wahai Rasulullah, anjeun mah udah pasti masuk surga. Anjeun mah maksum. Kenapa harus istighfar? Kenapa harus memohon kepada Allah? Apa jawaban Nabi Muhammad? Wahai, apakah tidak boleh aku menjadi hamba yang bersyukur? Saat itu Nabi Muhammad istighfar 100, istighfar 70, itu ngajarkan ke orang. Ibarat kata bahasa kasar nih, gua aja yang udah dijamin masuk surga istighfar. Minta mohon, minta ampun kepada Allah. Nah kita ini apa tuh? Guru saya Marena Ahmad Rusqoni, ya, hati mana teh tempat jogetna iblis. Hati orang ya, tempat jogetna iblis. Dalam satu riwayat, iblis itu masuk melalui jalur nonton, getih, betul nggak? Masuk melalui jalur darah, bed. Pan bulan puasa mah setan dibelenggu, benar tak dibelenggu? Dibelenggu tak setan? Belum artinya dirantai. Benar tak? Di hadis tak gitu nggak, Pak? Setan dibelenggu, pintu neraka ditutup, pintu surga dibuka. Tapi kunaon bulan Ramadan masih kan yang loba maksiat, benar tak? Benar tak? Loba keleh nu maksiat. Untuk nyalakan juri, nyalakan nafsu sorangan, benar tak? Ya kita mah disuruh nahan lapar, disuruh nahan haus, supaya kita bisa mengekang hawa nafsu. Eta tah, penyakit kita. Juri manggas pukul-pukul dicangkang, boting juri dapat uling ke keluarganya disalahkan. Ngadat mau juri, ngadat. Itulah. Marilah kita alhamdulillah. Ketika ada ide majlis al-jabar, majlis jamaah dengan manakib, tawasul, cobalah hadir. Ini majlis. Walaupun kelihatannya kecil mungkin di mata manusia, walaupun misalnya sederhana di saya tuh mah, tadi si Ali deh, no hadir deh. Paling non numpang NU hungkul, non NU. Jangan udut. Siapa kamadi sih numpang rokok hungkul. Siapa kamadi mah yang numpang ngopi hungkul. Kadang daripada sia nongkrong di mana? Pos ronda main karambol. Mana lain? Nongkrong di majelis. Dan sekilas hadis segala keterangan yang disebutkan ya, siapa-siapa yang orang duduk di majelis walaupun dia nggak ada niat mau datang ke majelis tetap dapat naon? Dapat rahmat. Malaikat kamu apakah saya pernah sampai ke maghrib ta. Eta lu diuk di hadapan panto, taruhlah si fulan. Manehna rek naon ka majelis. Cek Allah, cek malaikat tuh. Manehna yang kapan si Kang Adi kunaon rek lagi hutang misalkan. Tetap manehna menang rahmat. Alhamdulillah. Marilah sama-sama kita syukur ini. Saya aja yang jauh tuh si Bib. Alhamdulillah, karena saya sudah satu hati, sudah jatuh cinta, bogoh macam mah, bogoh ke ieu majelis, bogoh ke ieu ikhwan, bogoh ke ieu jamaahna. Kenapa? Karena mereka
orang-orang yang berusaha mencari ridho Allah, mencari cintanya Nabi Muhammad SAW. Di sini, hadir di sini. Alhamdulillah, saya tabarukan dengan beliau. Saya tabarukan dengan Abu Ansor. Saya tabarukan dengan jamaah yang ada di Majlis Al-Jabar ini. Mudah-mudahan ini majlis kita doakan bisa istiqomah. Mudah-mudahan orang yang hadir ini majlis Allah lapangkan segala urusannya. Mudah-mudahan mereka yang hadir di ini majlis Allah jadikan orang-orang yang beriman dan bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Mungkin cukup sekian dari saya, itu sebagai pembukaan lah. Jika misalnya ada kepanjangan jangan terus dibunyi. Apaan? Soalnya izin loba-loba ayah guru ya, ayah Abu Ansor, ayah Ustaz Syarif Hidayat. Saya mah bubuk lagi nih gitu. Oke, mungkin cukup sekian dari saya. Mudah-mudahan sedikit banyak dan bermanfaat buat saya pribadi dan juga para jamaah. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon ke Abah Habib Ali Al-Hikmamu Antaros Masih Kosiana ke orang sadaya. Mudah-mudahan orang sadaya sing biasa memanfaatkeunana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dilanjutkeun deui kana acara anu salajengna nyaeta ngaos manakib anu insyaallah bakal dipimpin ku urang sadaya nyaeta Al Ustadaya waktos di Sumanggakeun. Siapa? Oh iya buahnya. Ini alunya. Barangnya. Barang obat pada dulu. Bako. Iya punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentang kasadayana serta candana Usman Habib punten. Mungkin belum kehilasan kami membuka kawasan zaman Nabi dengan sholawat. Izin kita sholawatna sallallahu alaihi Muhammad 11 kali. Yang kedua Maula ya sholli wa sallim ya iman abada ala habibika jadi sadayana 11 kali tangga orang membuka dengan pembacaan imam bisa kacana yang orang sama-sama membacakan surat Al-Fatihah wabil khusus ke sahibul manakib serta wabil khusus ke sahibul ijazah manakib ya. Moga-moga ini orang masuk Al-Fatihah orang semua diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini ya wa likulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu
كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Mangga ieu risalah anu kalintang ringkesna nyarioskeun manaqibna Sultan Aulia wa Imamul Ulama Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Mudah-mudahan ya manfaatna kanu kersa ngaos sareng anu ngadanukeun kalayan bisa barengan ngagungkeun sareng ngamuliakeun kanu kagungan di manaqib sareng moga-moga tambih-tambih keberkahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangka bakal hiji nyarioskeun ngadampalna Kanjeng Nabi kana pundakna Sayyid Abdul Qadir. Dicarioskeun ku Syekh Rashid bin Muhammad Al-Junaidi. Dina wangian Mi'raj Kanjeng Nabi sumping malaikat Jibril nyanak buruk. Hari talapokna eta buruk ngagebur cara bulan, hari paku-pakuna cara bentang. Barang diasokeun ka Kanjeng Nabi, eta buruk henteu daekeun cicing timbalan Kanjeng Nabi. Kunaon buruk nu matak henteu daek cicing. Nah maneh teh embung ditumpakan ku kaula. Tuluy eta buruk ngajawab pokna nyawa abdi jadi tebusan. Nyawa abdi jadi tertebus tanah gamparan Gusti. Abdi sanes henteu purun di tunggangan ku Gusti, mung abdi aya panuhun ka Gusti nyaeta dina dinten kiamah nalika Gusti bade lebet ka surga ulah nunggangan anu sanes. Dauhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam heub dikabul paminta maneh. Unjukan deui eta buruk muga Gusti kersa nyepengkeun panangan Gusti kana pundak abdi supaos janten tawis dina dinten kiamah. Ras pandangan Kanjeng Nabi dicepengkeun kana pundakna buruk. Kumaha eta buruk kalintang bingahna dugi ka jasadna eta buruk henteu cekap pikeun wadah ruhna. Kapaksa eta buruk harita ngajangkungan dugi ka 40 hasta. Jadinya Kanjeng Nabi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadeg sakedap wireh ningali buruk sakitu jangkungna tawakuf kana titihan sanes.
jadinya sumping rohna Said Abdul Qadir Al-Jailani teras unjukan Gusti mangga ieu pundak abdi titih ku Gusti teras Kanjeng Nabi nitih kana pundak Gausul A'zam Said Abdul Qadir Jailani teras Gausul A'zam ngadeg teras Kanjeng Nabi tunggang kana pura sareng ngadawuh Kanjeng Nabi ieu dampal suku kaula nincak kana punduk maneh ari dampal suku maneh eta nincak kana pundukna sakabeh waliullah mangkoba kadua nyarioskeun nyaksianana guru-guru sareng wali-wali kana kaluhuran martabatna Said Abdul Qadir dicarioskeun dina kitab Rawdatun Nazir fi manaqib Syekh Abdul Qadir dina bab kagenep di zaman Abi Ali Hasan Al-Basri dugi kalahirna Said Abdul Qadir antaya hiji alim anu muruk agama Islam angin pada nyarioskeun kabingahan bakal zahirna Said Abdul Qadir sareng eta ulama-ulama pada ngaku kana kawalianana Said Abdul Qadir sareng ulama-ulama nyarioskeun Said Abdul Qadir bakal nyembarkeun yen dampal sampeanana bakal ngadampal kana pundakna wali-wali sareng wali-wali narima kana eta embaran kajaba hiji wali di nagara Aspahan henteu narima kana eta embaran kumargi henteu narima eta wali anu sakitu luhungna dilepas tina kawalianana jadi Said Abdul Qadir 300 tahun deui kalahirna parantos masyhur kawalianana mangga katilu nyarioskeun ruksakna jalma anu nyebut dengan Said Abdul Qadir henteu gaduh wudu dicarioskeun dina kitab Kalizaril Maani dina nembean Said Abdul Qadir kenging pangkat kawalian anjeunna kabulan ku sifat jalaliyah tegasna sifat kagagahan dina margi kitu jenenganana oge kalintang ahengna sehingga upami jenenganana disebat henteu kalawan adab eta antara kalawan adabnya eta henteu gaduh wudu maka pegat beheuna jalma anu nyebat henteu gaduh wudu teh saparantos kitu Said Abdul Qadir tepang sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abdul Qadir eta pagawean maneh dipigawe karunya ka jalma-jalma di akhir zaman sabab jaga mah pirang-pirang jalma anu nyebut dengan Allah jeung ngaran kami oge henteu make adab teras eta pada melan ku Said Abdul Qadir ditilar dawuhan ulama-ulama pangna eta pada melan ditilar margi ulama Baghdad pada ngadarareus ka Said Abdul Qadir nyuhunkeun supados eta pada melan teh ditilar margi hawatos ka jalma-jalma dawuhan Said Abdul Qadir eta teh lain kahayang kaula menang timbalan ti Gusti Allah maneh geus ngagungkeun kana jenengan aing jadi ngaran maneh oge diagungkeun ku aing dawuhan sawarehna ulama nu mawi jenenganana kalintang seungitna anjeunna sok ngadawamkeun ngaos Sayfi Hirzil Yaman karangan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dina mangkobah anu katilu punten pilih bisi ayeuna urang teh ayeuna naon disebutannya terbawa ayeuna kana naon disebutna terbawa kana kisah ieu naon disebutna pilih dina mana urang timbul ayeuna hiji naon hiji sangkaan ngaleuwihan Rasul amat gitu nya gitu kan sok aya anu kitu dina ayeuna masalah manakib berarti jalma anu nolak ayeuna kana manakib kana naon kisah nanti itu melebihi naon disebut kharqul adat nya orikul adat yang ngebedah kana adat bisi ayeuna istilahna ieu leuwih naon ngaleuwihan teuing cenah istilahna Rasul ge henteu kitu-kitu teuing nya gitu tapi ieu kunaon kitu karena tadi kita disebutkeun Rasul mah ayeuna unggal peuting teh selalu memuji ka Allah Subhanahu wa taala salah sahijina ayeuna Asmaul Husna nya disebut di dinya aya dina naon aya cenah cek ayeuna ulama sebutkan sok ayeuna ngaos Sayfi Hirzil Yaman. Hirzil Yaman teh isina teh Asmaul Husna dengan memakai bahasa upami telepat eta bahasa ternyata bahasa Ibrani upami telepat. Ya eta teh. Jadi Asmaul Husna gitu. Ai urang mah ya Arhamar Rahimin contoh ya. Ari urang mah ya Arhamar Rahimin gitu tanya. Abdi kapungur kantos eta teh ngaos eta dina Asmaul Husna di bahasa Ibrani teh. Di urang mah baca ya Arhamar Rahimin
lamun di bahasa Ibrani mah ahyahin mun teu salah mah eta. Ya. Nah bahasa Ibrani gitu. Jadi kutub aulia saking ku seringna ayeuna ngaos eta hiji Sayyidi Harzil Yaman, nu kadua ngagungkeun berang peuting ka Allah, taqarrub berang peuting ka Allah, ya. Terus anu katilu akhlak talajakna oge istilahna naon sesuai dengan Al-Qur'an dan hadis, maka Allah memberikan kelebihan. Tidak menutup kemungkinan orang oge bisa gitu. Lamun urang ayeuna bisa taqarrub ka Allah, urang ayeuna bisa ayeuna naon gitu ngelewihan ayeuna naon disebutna nya karena seperti ayeuna anu dilaksanakan ku kutub aulia ku para wali gitu nya. Ku para wali, ku para alim ulama, insya Allah ada orang yang bakal bisa gitu. Yang penting orang bisa ngadeketkeun diri ke Allah. Yang dengan syarat, punten, ini rada panjang sedikit. Nantinya. Buya punten ya. Yang dengan syarat, dah ari ayeuna mah ayeuna taqarrub ka Allah teh melalui naon, melalui ayeuna majelisna cek Habib teh lain ayeuna naon disebutna panggil majelis naon aljabarnya. Majelis aljabar. Kadang-kadang ari ayeuna mah geus sanes ayeuna majelis aljabar deui tapi ayeuna majelis al-YouTubi. Tinggalkan eta majelis al-YouTubi dengan ayeuna naon dia jadi semua naon ustadna di dinya dina aya ustad al-Ghazali terus naon dia tapi ya itu ya. Jadi udah sampai orang mengikuti hal-hal seperti itu ya. Karena naon didinya orang teu aya kaitan antara guru dengan murid ya. Taqarrub ka Allah itu harus melalui bimbingan seorang guru, tapi guru itu bukan guru itu naon kehalangan ku kaca. Karena cek dina ayeuna ta'lim wal muta'allim cenah aya sababaraha syarat anu disebut ngaji teh anu termasuk ayeuna urang ayeuna naon kumpul antara guru dengan murid nya anu kaasupkeun ayeuna urang ngaji nya aya babaraha syarat nu kahiji bil mujalasah dengan kita duduk bareng, bukan duduk bareng di halangan ku kaca. Hiji kadua bil musafahah dengan kita bersalaman nya mana biasa bersalaman itu nya mau bisa dengan bersalaman otomatis dengan kita itu bersalaman dengan ulama itu berarti tidak ada penghalang. Subhanallah lamun aya careukeun masalah salaman jeung alim ulama teh ya Allah ya Rabb jaminan eta mah jaminan gitu. Dan jaminanna Rasul pun menyebutkan barang siapa man sohaf aliman pakor sopahannya jeung Rasul gitu kan. Nah kan kaum mesti terangkan di dinya ya. Man sofa aliman pakar sopahani barang siapa yang bersalaman bermusofahah dengan orang alim pakar sopahani maka sama dengan bersalaman dengan Rasul ya. Bil mujalasah, bil musofahah, bil muwajahah katilu ya. Bil muwajahah, non bil muwajahah dengan berhadapan. Oke, dina YouTube ini orang berhadapan, medsos orang berhadapan, tapi orang terhalang naon ku kaca. Intinya nah gitu. Jadi hasil ayeuna urang lamun ayeuna urang hayang bisa taqarrub ka Allah syaratna teh urang teh ayeuna kudu hiji kudu boga guru emang anu johir guruna anu teu kahalangan ku naon-naon nya. Nu kaduana ayeuna urang bisa ayeuna urang sasalaman ya. Bisa ayeuna urang bersalaman jeung guru tirang bara ayeuna nya ceuk ayeuna menurut aturan ya. Menurut aturan ayeuna salafi ahlus sunnah wal jamaah ayeuna pondok pesantren salafi urang teh bisa salaman jeung guru teh nya. Yang guru, yang habaib itu kudu dibulak-balik. Karena kita jadi fitnah orang Wahabi mereka teh. Gitu. Temenan cenah kitu sering mengkultuskan padahal bukan. Kita memuliakan para alim ulama. Sebab alim ulama sudah dimuliakan oleh Allah. Hanya teh alim ulama dimuliakan ku Allah anu kurang dihinakeun. Dina sasalaman Nabi geus diatur. Geus diatur na sasalaman Nabi. Cenah teu percaya cenah paus. Sok we kan. Hiji ta referensina kitab Ta'limul Muta'allim buka tah Bidayatul Hidayah ge aya mun salah. Kayak kitu. Dina sasalaman insyaallah urang bakal menang keberkahan di Allah Subhanahu wa taala. Berbeda orang sasalaman jeung jalma biasa, sasalaman jeung guru dengan ulama subhanallah. Itu akan berbeda. Karena apa? Tadi diceritakeun di dina manakibnya. Dina manakib. Sehingga ayeuna naon ngaranna?
buruk teh hayang ngabogaan ciri. Nah, buruk hayang ngabogaan ciri supaya Rasul ulah naikkan anu sejen di surga. Karena di surga buruk lain hiji. Mun teh samaya 1000 sabaraha umal nya. Poho deui tah. Mun teh sareng. Lain hiji buruk. Ngan eta hayang boga ciri. Tah urang je lamun sering sasalaman ayeuna jeung ulama, sasalaman ayeuna jeung habaib, itu akan menjadikan ciri. Kita di akhirat ayeuna orang dihisab, tah itu jadi ciri. Ini akan bercahaya dan akan membayang itu siapa yang pernah kita salamin. Contoh, kena buya atau ayat mana buya di dia. Itu mau mana itu malaikat oke. Betul ya buya mesti mau ditanya malaikat itu dia. Ya saya tidak. Ayah Pak Jaber, ayah gitu. Jadi ayah ciri ngabogaan ciri. Teu naon istilahna encan ditingali oge seungeutna oge geus kaangseun ku malaikat. Tinggi sekarang itu akan menjadikan jaminan buat kita, akan menjadikan jaminan buat kita. Makanya orang ulah bosan-bosan salaman ya cium tangan aja bapak itu cium tangan aja bolak balik cium tangan gitu. Nah, terus gitu ya. Jadi balik tadi ya. Lamun ayeuna orang hayang seperti itu bisa ini orang kudu ngabogaan guru lain guru bayangan, lain guru aya di dunia maya, tapi guru anu nyata. Minta bimbingan ka eta guru, bimbing terus disebut jalan naon dia buya. Kata buyanya. Kadinya jalan tarekah dia tah. Gitu. Tah, tadinya dibimbing dah didinya. Insyaallah dengan sedikit demi sedikit bimbingan itu insyaallah kita akan bisa mencapai ayam non sebelum dipikir hayang kurang aja orang yang dekat ke Allah hayang saci dong itu seucap nyata dengan gitunya. Karena orang yang gitu orang hayang eta batu jadi emas hayang kitu meureunnya gitu. Jadi emas batu tah hayang saci dong itu seucap nyata bisa teu? Bisa. Syaratnya itu kita harus mempunyai satu guru, kedua kita harus mempunyai banyak takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, iya dicontohkan di nama nakib sadayana di nama nakib itu komplit. Dicontohkan di dia lain ayeuna arek naon-naon aya sudah dituliskeun para ulama menuliskeun biografina supaya ngajadikeun contoh supaya orang bisa mahabbah ya. Naon cenah mahabbah ya mahabbah demi cinta. Ya. Karena orang kadang-kadang sok salah kaprah. Ya. Ieu mah punten nah jadi cerita panjang ya. Cenah beringat itu we nya. Mahabbah. Aya hiji kajadian ya, hiji kajadian. Eta jalma teh pengikut manakib. Pengikut satu majelis zikir, Biasa ngamal jumaheuna zikir, naon gitu. Salat tara. Salat. Ditaro salat teh. Mang kunaon salat mah? Ai urang mah pan geus cukup, urang pan mahabbah cenah ka kutub aulia. Dicontohkeun cenah orang Hindu oge nepi ka asup surga. Kumaha baga? Kutub aulia. Kayu udah salah kaprah lebah dia. Ya, mahabbah pun. Naon sih mahabbah? Nah, ayeuna orang Hindu. Oh jujur aya kadinya maksudnya. Baru kakeun itu mah. Ya. Nah, jadi mahabbahna kumaha cenah mahabbahna ayeuna orang Hindu ayeuna ka kutub aulia. Setiap nama di hayang dicontohkeun ku ayeuna kutub aulia itu ku orang Hindu tadi dilaksanakeun. Itu dilaksanakan gitunya. Ternyata ya punten buaya abdi kantos ngaos dina ayeuna hiji ayeuna perkunaon disebut perkumpulan tarekah Qadariyah Naqsabandiyah nyebatin Hindu sote eta teh Hindu hatena cenah gitu. Padahal orang Islam gitu. Kemudian tara salat orang gitu ya. Tapi mahabbah non mahabbahna setiap aya pangajian ayeuna kutub aulia naon nu bisa dibawa eta teh gitunya. Bisa diakeun gitunya. Naon anu dipikir hayang gitu boleh disadiakeun nepi ka hayang eta teh jalma teh taubat ka Allah jadi diberikan apa namanya itu diberikan kesempatan oleh Allah bertobat ka Allah sehingga ayeuna maut dalam keadaan Islam. Maut dalam keadaan Islam sehingga bisa ayeuna ngajawab karena pertanyaan itu bahkan dijawab ku kutub aulia ya gitu nya. Nah itu ulah sampai gitu maksudnya ya. Ulah sampai gitu ya, memahami ieu teh nepi ka ayeuna pernah ieu mah punten jangan dulu ka belum kieu. Ya Allah ya Rabb azab Allah turun.
sampai saat ini teh jelema teh cagedageun. Nah, cenah ieu cenah disebutna manakeun nah ada pengarang lagi eueuh cenah nyebutna dikadi gitu kan dibeli. Ulah ulah sampai seperti itu. Ya. Ieu teh contoh eunteng keur urang dina ayeuna naon ngaranna dina ayeuna eusi dina ayeuna naon dina manakib teh eunteng keur urang contoh keur urang bahwa urang teh kudu kitu kudu bisa mahabbah ena hiji mahabbah ka kutub aulia naon nu dijalan kutub aulia ku urang jalankeun kutub aulia ngabogaan guru urang ge kudu ngabogaan guru nah alhamdulillah di dieu nya abdi ge merasa bersyukur ayeuna bertemu dengan Habib Jaber bertemu dengan sana Abuya subhanallah keur abdi mah ieu satu anugerah yang sangat besar duit tiasa Habib Jaber sareng abdi di bumi subhanallah teu pada basana naon di kahayang ge eueuh ge diayakeun urang saking ku bersyukurna bungahna kemudian mah hese urang mah hese ayeuna ningali abuya teh saha tahun 80 pamitu paneta abdi nu masana kan mun teu inget mun nya itu padahal mah eta teu dekat tapi subhanallah Allah berkata lain begitu nya nah ayeuna diparangkan pernah subhanallah mun cenah istilahna naon ngaranna wenang ayeuna sujud dia mah gitu nya subhanallah dengan rasa syukur gitu nya kan dengan perasaan rasa syukur gitu nya duit ka ayeuna bertemu dengan Abu yang Habib Jaber Habib Allah subhanallah itu suatu anugerah yang sangat besar. Bayangkan ketika kita itu bertemu dengan habaib, bertemu dengan Abu ya kita bayangkan kita itu bertemu dengan datuknya. Saha kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tidak menutup kemungkinan sekarang juga ada hadir di sini. Tidak menutup kemungkinan. Ya subhanallah. Itu sebab disebut dina isinya dina isi aya namana kibia. Jadi ulah sampai anak orang sudah beranggapan wah cenah berlebihan, Quran gitu teuing, berlebihan Rasul gitu teuing sing hade. Dengekeun rasa eta. Karena naon ieu mah urang mah tabarukan. Ya, tabarukan sing hade. Tabarukan. Rasa gitu mungkin yang bisa begitu gitu. Yang doa kumaha? Alhamdulillah ngaturkeun ka Ustaz Dayat anu parantos naos manakib mudah-mudahan urang sadayana sing aku muridna Tuhan Sabtu Fadil. Amin. Minyak karena acara nu salanjutna nyaeta tawasul sareng ditutup ku doa amin insyaallah bismillah barik semogakeun ka Al Habib Abu Abuya waktu semogakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa mawala al-faizin biridillah amma ba'd. Hadirin jamaah anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sadaacan dikawitan acara doa tawasul simkuring ngahaturkeun ngaraos bingah ku kasumpinganana jamaah sadayana dina raraga syukuran Nabi Jaber dina ieu majelis anu kalaresan diporojolkeun teh 8 April meureun barung aya majelis kegiatan tepung tahun majelis sareng kalaresan lahirna ge mang 8 April dilahirkeunana 13 bulan jadi langkung bisa tahun terikeun borojol saking hesena hayang borojol hese langsung naik ke non ngajalankan motor terail nggak aja dibonceng karena eta non jalan terjal gitu. Uih tidinya, jalan-jalan dina terail kan namanya mulas jadi kami teuing 13 sasi lain. Simkuring sebagai orang tuana ngaturkeun oge kabesan di dieu anu parantos aya kegiatan dina ieu majelis
Alhamdulillah bersilaturahmi anu tadi Ustaz Dayat ngejelaskan pentingnya silaturahmi dina raraga mencapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Rupina simpuring sepatah kata sakitu insyaallah yang saya tabasulan merenang acara ngobrol bebas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Khairu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a bi'idznillah walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah astaghfirullah rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina wa in tawallahu faqul hasbunallahu la ilaha illa huwa yatawakkalu rabbul arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamna Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma wa safarna ma daudal jibala yusabihna wa kunna fa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka nasran 'aziza. Sadaqallahul azim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu a'udzu bika bi ni'matika 'alayya wa bidan faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wal dzunub. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu Nabi rahmah ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah. Inni tawajjahtu bika ila rabbi wa rabbika fi hajatina hasil maqasidana Allahumma syaghfina bijahina ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad wa ilaihi turja'ul umur wa la hadina wa li kulli nadan sataqaru bin ridho illah ya Allah bijahi sayyidina Muhammadin barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah dawina syawina ulana wa qurrati a'yunina nabiyil mustafa min khatamin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin wa at-tahirati ummahatil mu'minin. Syai'ul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
sawi sayyidina nabi abina adam wa min hawa adam irisna sallallahu alaihi lot insan isak ya fa bisa syu'aib harun salih sya'an bi daud salim zakaria hadratin Allah hadir sam luqman wa lakum zul qarnain daniel ismail wal malaikatul muqarrabin jibril wa mikail wa israfil wa izrail wa munkar wa nakir wa qib azib surah malaikatis surah Warwahi jami sahabati Rasulillah khususan al-Khulafa'i Rasyidin Sinu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Sinu Umar Faruq bin Khattab radhiyallahu anhu Sinu Affan radhiyallahu anhu Sinu Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhahu wasibtaini syarifain al-Hasan wal Husain wasitatil kamalah Talata wa Zubair bin Awam Abdurrahman bin Auf Sa'id bin Sa'id wa Abi Ubaidah bin Hamzah Abbas radhiyallahu anhu arwahi jamil awliya illa mimma syariqal ardi ila magharibi wa rijalul ghaib aina makanu wali abdal salasina wali bilad syam atqiya wa nujaba wal autad wal ghaus wal kutub khususan kang jam sultan awliya qutbah bani Abu Muhammad Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani wa nawwara dhariha wa sahibihi zuna sarung kata Syekh Arif bila Alim bin Syadili Syekh Nusuni bin Sanusi Syekh Ratibul Hadad Habib Abdul bin Ali dan Syekh Ratibul Atta Syekh Habib Umar bin Syekh Arif Abdullah Bar Syekh Ratib Ali Idrus Alwar Batam Habib Ali Al-Habsi Kuitang Habib Bani Syekh Mbah Periuk Al-Majid Allah bin Binisa Syekh Al-Ma'afin wa Ahli Zikri wa Tauhid wa Hadrati wa Nisama Mulana Malik Ibrahim Sunan Banang Sunan Giri Syarif Hidayah Allah Sunan Kudus Sunan Mulia Sunan Kalijawa Qaddasa Allah Sirrahum Awliya ila Syekh Ahmad Kabir Fahim Syahidina Al-Baghdadi Ibrahim Al-Dusuki Saman Gulam Ngeceh Rafi dan Kemudian Amanah Cukung Panai Garam Syekh Muhi Pamijahan Khatib Harisul Awliya ila Syekh Wes Al-Qarni Zinul Amrusi Abu Saraduri Ibn Atas Kandari Sayyid Ahmad Al-Badawi Abu Abdullah Sahib Hadar Al-Mawat Syekh Hubain Syekh Wadusin Dari Syekh Murid Sajam yang kuda telah yang sore yang meraksasa saling Indonesia itu bagus bang panai gelang siapa hajian guru Jabar Banten Mbah Haji Gentar Pemenang Makuncung Putih Bajin yang menarik rumah tinggi Mbah Praja Muhammad Arif Cakang Mengkalut Ajeng Rabun Allah Ajeng Abi Atar Isra Ajeng Dibati Anunggal Jari Maya Sin Majalah Wayasin Cakal dan Sabih Kalsasi Tawangsa kita baca singa Syekh Hotman dari Jakarta Syekh Amri Pangeran Jainuddin Ahmad Dongkol Jalan Kebun Jeruk 3 Jakarta Sina Raden Erana Banten Tubagus Selamat Banten Nyimas Gamparan Pemarian Banten Sultan Hasanuddin Banten Ajmakon Sultan Agung Tirtaya Sa'am Haji Sunan Tanjakan Banten Saya mulai Mansur Cikaudono Saya Malusur Saya Rakatuk di Bangka Sultan Alaidin Bahian Saya Perlak Nurul Al-Perak Aceh Syekh Syubakir, Syekh Imam Al-Bakir Bejal, Bisana Husain, Bisana Ali Karamallah, Haji wa Syekh Haji Muhammad Syahrul Radi, Syekh Panciani Masyur Syati Bigantar, Kurtu Bigantar, Tugas Janur Lalu Syekh Badal Meskipun Raden Ali Wadatul Dalam Hadang Gunung Kano, Husain Cuma Jahaya, Bisana Sibin Haji Gunung Kuyuk Badi Sana Syekh Gunung Abraham, Gunung Muhammad Sun Abu Anwar, Abu Abu Jawah, Syekh Masa Bari, Syekh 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 Amirin Garut Syekh Abahta Jakarta Syekh Karim Syaki Banten Citerep Coba Syekh Amirin Singapura Sapi Kiai Juara Arifin Baran Cirebon Rofi Kali Tengah Jam Kemaksud Syawarikan Surang Kiai Murin Pangwaragan Silpahrul Jamudika Ang Nubentur Angbadan Galang Hai Muhyiddin wa syuhada wa sholin bila di Indonesia sahabul ladil muslimin wal mufassirin wal abasan wal muhaddisin wa bukhari wa syuhada wa madul akam dari mutlaq Imam Abu Hanifah min Syafi'i Muhammad bin Idris min Ahmad bin Hanbal dari al-Hujjatul Islam al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala Syekh Kandia Sadam Syekh Abdul Wahid Majidin Al-Rahmani, Syekh Darabi, Syekh Al-Buni, Jalan Asyuti, Imam Abu Yazid, Imam Qurbi, Imam Rumi, Ibn Hajar Al-Haytham, Ibn Hajar Al-Haytham, Al-Asqalani, Imam Al-Haramain, Zakari An-Nasari, Syekh Nawawi Banten, Syekh Asnawi Caringan Banten. Ajun Hidayatul Min Habib Salim Al-Bahar, Syekh Muqaddin Hayyan, Syekh Syukuddin Salim Habib Kuncung, Kampung Darat Bogor, Habib Karomat, Empang Bogor, Syekh Bakri Maki,
Ibnu Athaillah Syaikhul Hikam Yazid Al-Bustami Muhammad Falak bin Abbas Tahir bin Abbas Muhammad Abbas bin Tubukus Pagentongan rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bimim al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Arwah ya abaina wa ummatina wa jaddina wa jaddatina wa ammina wa ammatina wa akhina wa masyayikhina wa ikhwanina min jami'il mu'minin wa minat muslimin wa masyayikhina wa nutaqwa syamil maghfirah khususan arwahi ahli kubur. Anna Allah yaghfiru fi kuburi wa yunidu fil jannah. Anna Allah yanawwiru qulubana wa qalibana ma tuqalu wal afaq wal mauti ala dinil Islam wa kulli natin salatan bi syafa'ati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.
wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi awwalil wa akhirin. Amin. Rasulillah ajmain. Amin. Alhamdulillah hamdan syakiran hamdan na'iman yatina ma'al mazidah. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wa karimati qadrik. Amin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Biha jamalul wafat. Amin. Lana min jamil hajat, tahilana min jamil sayyati wa tarfa'una biha innaka la darajat. Amin. Balikul nabiya sallallahu alaihi hayat wa mati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad mawduhat min masabaq. Nasirati bil hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi wa sahbihi dari azim. Allahumma la taqabbal sawaba makrana min al-Qur'ani azim wa makrana wa masaban wa mustaqim. Samilah ila hadi sayyidina wa sayyidina wa qurratu a'yunina Muhammad Sima ila jina ala qaba min muslimin muslimat wa mu'minina wa mu'minat Sima ila aba'ana wa ummahatina wa jadina Allahumma filahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum Allahumma filahum warhamhum Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah bi husnil khatimah ya jalali wa ikram amitna ala dini Islam Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fid jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla maut wa rahmatan inda maut wa rahmatan ba'da maut Allahumma hawid alaina fi sakaratil maut wa rizqan minan nar wal fa'inda hisab Rabbana la tusikulubana ba'da syaratin wa hablana meladun rahmata innaka antal wahhab taqabbal minna innaka antas samiul alim alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina wa tawaffana ya aziz ya ghafar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin amin wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah alhamdulillahi Rabbana ya Karim irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin Allahumma ya mujibas sa'ilin Allahumma fir ummati sayyidina Muhammad Allahumma sayyidina Muhammad Allahumma tafalaina ya Allah putuhan arifin Muhammad Nabi Bismillahirrahmanirrahim ya arhamar rahimin dawahum biha subhanakallahumma wa bihamdika salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin nuhun ka para guru wabil khusus ka abdiya dan para bos pemimpin guru-guru sing ibadah sebagai MC mungkin yakinkan di aya kata-kata anu terasa anu ngawakan amanah sing anu hafidzan kenala insyaallah ibadah cukup sekian wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh teh putra boya teh hadir saya tah dia kan dia tah itu teh wah itu tuh jadi beda ayat 7 oh 7 daya Nusarua bisa gitu ini 1, 2 cuma itu yang itu ya oh itu 4 itu ya iya itu Buat yang baru. Masya Allah sama ini sama nih bukunya tapi di Bogor semua ya di Bogor Iya.
Kayak esek. Esek mah kayak. Oh, atau naon ada. Langsung yuk. Itu kelas mana berapa? Hanya potong. Serang dia kan. Kasih ada serang. Berapa? Jadi saya nyupiran dulu gitu. Di masjid. Oh, gawe. Lewat jalan toh. Kantor kagak ada. Barokan Pak. Dia barokan. Ya kayak yang mana waktu itu jam itu. Surat. Biasa ikut. Yang digoren. Sentoknya mana nih? Di iklan ya. Ya contoh Pablo, mana? mohon dibuka dong. Poster. Coba lihat dalamnya. Poster Bon Jovi. Membeluk dong, pembebeng dong. Babeluk. Mana mau bebeng? Mana yang tahu? Disobek aja. Orangnya duhon nilai ya. Bapak